Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring bade dongeng nu judulna si kabayan ngalatu cek ninina. Kabayan ulah es barang tain, eueuh pisan gawe sia mah. Malah ngalatut atuh da arinya tuh mah kudu jeung lauk cek si kabayan. Kamana ngalana cek ninina. Kaditu ka sawah ranca nu loba masuk di sawah nu meunang ngagaru geura. Leo si kabayan lampang ka sawah nu meunang ngagaru. Jadinya katembong tututna loba. Lantaran caina herang jadi katembong kabeh tututna pating goletak. Tapi barang diteges-teges ku si kabayan katembong dina kalangkang langit dina cai. Manehna ngarasa lewang ngeuleuh sawah sakitu jerona. Padahal mah teu aya sajengkal-jengkal acan siga jerona teh kalangkang langit. Cek si kabayan dina jero pikirna, ambu ieu sawah jerona kabina-bina. Kumaha dialaana eta tutut teh, lamun nepi teu beunang aing era teuing ku nini. Tapi eta tutut teh sok dialaan ku jalma dek dileugetan bae ku aing. Leos si kabayan ngalaleugeut, barang geus meunang dibeulitkeun kana nyere. Dijejerkeun ku awi panjang sabab dina pikirna dek di kajauhan bae ngalatutna, moal deket-deket sieun ti kacebur. Si kabayan ngaleugetan tutut kabayan ngadekul ngaleugetan tutut me sapopoe jeput tapi teu aya bebeunanganna. Ngan saukur hiji dua bae kitu ge lain ku leugeut beunangna lantaran ku kabeneran bae. Tutut keur calangap talapokna. Tutut keur calangap talapokna katapeulan leugeut tuluy nyakop. Jadi beunang lamun teu kitu mah luput moal bebeunanganna. Sabab ari dina cai mah eta leugeut teh henteu nadaekeun apel komo deui tutut mah aya leuleueuran. Di imah ku ninina geus disiapkeun salam sereh jeung koneng keur ngasakeun tutut. Lantaran ambruk bae disusul ku ninina ka sawah kasampak si kabayan keur ngaleugetan tutut. Cek ninina, "Kabayan, tutut dileugetan," cek si kabayan. Kumaha atuh da sieun ti kacebur jeuleuh sawah sakitu jerona meuni ka kalangkang langit. Cek si kabayan, kumaha atuh jeuleuh sakitu jerona nepi ka kalangkang langit. Ninina keheuleun si kabayan disuntukeun brus anjruk ka sawah. Cek si kabayan, dadeet. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.